Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lampu baru mentah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Faqad qala Allah ta'ala bil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim, walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghilla lilladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Shadaqallahul azim. Puji syukur ka Gusti Allah anu parantos ka urang anugrahan aneka ragam nikmat utamina iman Islam. Urang muji ka Allah dengan mengucapkan alhamdulillah. Salawat salam semoga selalu Allah limpahkan kepada Nabi besar Muhammad, pada para sahabat tabi'in, atbat tabi'in, mudah-mudahan urang di akhirat ditulungan di syafaatan. Al-Mukarramun, para kiai, asatidz, bilkhusus guru kita Al-Mukarram Bapak Kiai Ansor, semoga beliau selalu sehat panjang umur. Sahibul bait, sahibul musibah, dalam rangka naon ieu ceng? Salamat naon? Mengenang haul berarti 40 hari. Mudah-mudahan nu di tahlilan wengian ieu sing caang kuburanana dipaparinan ku Allah nikmat kubur, dijauhkan ku Allah tina azab kubur, nu ditinggalkan sing salobar, bibarkati umil kitab Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ibu-ibu sadayana, bapak-bapak nu marulya, horeng urang kabehan bakal paeh. Bakal nugdas bakal. Tapi kadang-kadang tah eling ka paeh sok eueuh di hate. Kusabab kahayang nu ngelehkeun eling kana paeh. Hayu be hayang ka candra. Jak ibu-ibu eueuh awewe anu teu resep ka emas. Lamun kami awewe normal, lamun kami awewe anu cager, tentu perhiasan itu dambaan kami. Heeh, tapi inget salaki naon gawena. Jadi kahayang eta kudu akur jeung tanaga. Ai salakina dagang sayur make gerobak mun dijual ge paling 500.000, ai kahayang Honda Jazz. Akur teu tah? Teu akur. Urang ayeuna ibu-ibu bapak-bapak mun boga duit loba hayang naon bae ge cumpon. Kitu kene di akhirat. Hayang menang rahmat Allah mawa amal nu loba insyaallah cumpon. Nah, ngumpulkan amal iya nu soka popohokan lantaran ambisi dunia, ambisi segala macam jabatan. Hayang imah bagus, hayang boga emas, hayang ganti handphone, hayang gerak kabuli sawah, hayang gerak make kongkorong, hayang gerak boga PCX, hayang boga losbak, hayang boga angkot, hayang boga helikopter, hayang boga kereta.
beak kabeh ku kahayang, akhirnya Allah di hati orang leungit, leungit. Assalamualaikum. Apakah kamu gak denge? Dengein ya. Kita bakal pahe. Nini bakal. Nekamana doyat. Yang gue speot. Ulah mikiran hayang boga WA. Untuk ompong para reot buuko soun. Hayang Android. Hayang boga WA. Mohon. Nya. Nita sahat tak yai. Astagfirullah. Hayang boga WA nini. Laju kacumponan meuli handphone. Boga grup WA ngarana royot rombongan para reot. Geus lain wayah ngadangdanan awak, geus kolot mah dandanan hate. Sanajan ibu meuli make up geus eueuh manfaatan nisbah ka nini. Boga duit di otak ulah hayang ka puncak, ulah hayang ka anyer, geus ulah hayang jalan-jalan, ulah hayang jalan geus kolot. Boga duit meuli bedak geus kolot, boga duit cenah meuli pembebanan pembersih, boga duit cenah geus kolot lain pake jariah tapi pake make up, hei geus kolot ulah memek apan. Salah tak ngomong salah. Entulah. Kan lamun ka puncak ka anyer ngarana jalan-jalan. Lamun make up ngarana memek apan. Ulah sok memek apan geus kolot. Ya Allah. Lamun ta duit dijariakeun ka masjid mah alhamdulillah, ibu maot di kuburan caang jariah daripada meuli make up. Make up na geh merekna La Tulip. Nyahola merekna RH. Merekna Wardah. Merekna Panbo SR12. Tapi dipake sakedeung doang, kakesangan manggis kos dodol supaan. Alis para regat, gincu nagingis kagado kabeh turun. Berem, di kuburan, urang teboga cacaang, ja duitna pake make up. Assalamualaikum. Marah tamual kakula. Atuh neuk naon marah tepuguh-puguh. Naon urusanana kuat marah kakula. Kieu cenah ge Bu, kan ari hate tilok dibawa zikir, tilok dibawa ngaji mah ngahanju-hanjuna kana dunya bae. Tapi lamun dibawa zikir, dibawa ngaji, sanajan boga dunya ge, dunyana bakal dipengkolkeun ka akhirat. Ieu kan nu hebat. Dunya loba eueuh di hate jeung akhirat, ya. Nyeun imah jeung ibadah, nyeun majlis jeung ibadah, bangun musala jeung ibadah, ibadah, dagang terus untungna pake ibadah. Jadi hate tetap sanajan dunia loba eueuh di hate. Nu jadi masalah ge urang ya dunia eueuh di hate pinuh ngahayal. Bener teu? Geus salat hayang apan sa? Barang peluk salam ban-bana acan. Ngahayal. Ibu-ibu hayang meuli baju hikmat 2.800.000. Mung yang menjendak capek pakai baju pasar malam bae. Diuk soek. Jadi lamun hayalan-hayalan jeung hayalan numpuk di hate, di kolbu, Allah geser. Tungtungna sugi henteu. Benghar henteu. Kahayang teu cumpon ibadah acar a. Adena ge ngaji, alhamdulillah ya. Ayah almarhum, kena ngomong kula bae.
keur di rumah sakit Budoli. Haji Budoli. Adena ge bapak-bapak kan. Nu maot lah. Oh, mun ibu-ibu mah repot. Geus lamun jelema tara ka majlis tara ngadengekeun nasihat jeung tara zikir, hirup teh nu aya di pikiranna mun boga duit ganti handphone. Mun boga duit ganti motor, mun boga duit teh manehna senang jeung poya-poya poho ka herat. He eta hatel mun diantepkeun bae bisa pae. Ieu ditempo ku urang ayeuna ieu. Jajalma maaf. Kos urang ieu teu pantes lah kudu nyekel handphone anu lengkap hargana 4 juta. Jalain pejabat, jalain pedagang, jalain pebisnis, tapi kabawa tuh hayang boga WA, hayang nempo YouTube, hayang boga Instagram. 4 juta handphone wani meuli, 4 juta handphone wani meuli, tapi ka masjid datang ka peuting ayeuna can pernah urang jariah gedena 4 juta. Bener teh? Kurang pae handphone ka kuburan manfaat teh. Jariah manfaat teu. Tapi kunaon atuh jariah mah teu daek handphone mah ganti deui ganti deui. Inna lillahi wa inna ilaihi. Cek ibu-ibu jadi boga haji bibi mah boro-boro bisa make handphone. Haah geus. Cek ibu-ibu kami ngarti henteu. Moli tilo. Pan laju mamarahan di dinya. Ya. Deuk naon urang kawehan dulur. Hirup di dunia diciptakan ku Allah kari-kari teh ibadah. Padahal Allah nyiptakan urang teh sia-sia. Dina naon urang dicipta? Tina cai nu hina bau. Mun baseuh bau adonan mun garing kos puputih endog. Eta cai hargaan. Tapi ku Allah jadi manusia gareulis karasep. Apakah urang teu mikir ta Allah maha kawasa? Jalma gareulis lalaki karasep beuh tina cai nu hina. Cak bahasa Quran disebutna nutfah, budak sakola nyebutna sperma, bahasa urangna cimani, bahasa Inggrisna the cipju. Tah dina cai eta jadi mamang nu karasep, jadi bibi, jadi teteh nu gareulis alhamdulillah. Hargaan ta cai dibandingkeun jeung kotok. Kotok asalna tina endog. Pikotokeun mah endog aya hargaan sakilo 25.000. Bener ta? Coba ibu-ibu yo, lamun aya nu ngider endog ka dieu ye disuhun. Euy, endog keur promo 20.000. Meuli ta moal? Meuli lah. 20.000 endog pikotokeun 20.000 gaur. Coba pijal lemahan bawa ember muter ke dia. Muter-muter kali asin. Eeeey, peju. Hanut keneh yuk, kakarak cro. Ayah nu meuli tawa. Hei, ndek meuli ta moal. Dibere daek tembung. Boro-boro nu deng-dengen nu sorangan ge dicempal. Gila eta cai tapi jadi jalema kararasep gareulis maha kawasa Gusti. Tapi kunaon geus dijadikeun sakie kasep jeung geulisna teu daek ibadah keneh bae di mana tapolo. Hei. Bu. Assalamualaikum. Apakah kamu ngadenge? Dengein ya. Hei kamu yang di depan itu jangan lalagaan aja. Aku lagi ngomong kamu gak ngeh sama aku. Ya neng handphonenya simpen gelis. Ceng kasep duduknya yang rapi. Waduh. Iya urang kan kasep garulis baragus. Tina cainu tadi tahina. Lo seri ceng nyogeng cantik. Sehingga cakus ya Allah, apa hasibtum annama khalaqnakum abatha,
Apakah kamu mengira sesungguhnya kami menciptakan kamu sia-sia, main-main, pan lain main-main diciptakan ku Allah. Dina cainu hina, robah jadi segumpal darah. Dari segumpal darah, robah jadi segumpal daging. Daging, robah menjadi tulang belulang. Tulang dibungkus kembali oleh daging. Allah ngajadikan sakit kasepna. Aya ramo, aya rambut, aya panca indera. Hiji-hiji ku urang papai elingan tapak urang sangkan urang bisa syukur ka Gusti. Diberian rambut urang ku Allah di luhur. Sisiran lah jadi gitu kan teser. Keren. Awewe rambut tertata rapi hitam dan mengkilau. Kemilau sansil. Hitam. Bagus, komo awe ba rambutna panjang, subhanallah. Dibelain angges bukna panjang mas saya. Coba pendek mah. Say. Oh, deui teh. Coba orang mun eueuh rambutan dia buuk barotak kabeh hulu. Pas patung baju teh serem. Parah. Ayah halisan alhamdulillah. Jajal sakali krok lenangkeun kabeh. Laju ngaca urang lompat urang geus sieun. Dipapantes ku Allah make halis. Aya bulu mataan. Beuh. Coba mun halis dihandapkeun mata di dieu. Aya irungan Allahu Akbar. Dibere ku Allah ceuli. Irung ditendeun di dieu mun ditarang serem amat nya. Sungut belah nak kia mun kia serem. Aya huntuan, aya letahan, Allah nu mere. Aya leungeun, aya siku, aya pergelangan. Ieu pangaranna sendi-sendi. Lamun teu dibere sendi, urang teu bisa gerak. Laju urang dibere suku, nuhun ka Gusti Allah bisa sila. Ibunya sanga jojor tah pas teteh gitu. Tunanang ulah ditelepon ka ajeun geus biasa bae. Kayaknya hewan ieu suku urang kali asin mah jempolna rusak. Urut ngoyos. Biasa. Tuh. Coba naon deui. Dibere ku Allah panca indra. Ieu tenda warnana pink jeung koneng disebutna pink neng. Haji Budali make peci warnana hideung beungeutna. Saya teu ngomong hideung ceng. Lah kitu ceng. Samping beda. Iya beda warna. Katempo tuh aya lampu menyala-nyala. Iya dua bola mata bisa mendeteksi berbagai macam warna. Pamere saha? Allah. Jeuli. Ngadengen ngaji tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Kadengi kucil urang tanuk ngaji. Laju, anu maca salawat? Jelas. Anu maca manakib Tuhan Syekh? Jelas. Celina mangan dua, sabara suara bisa kedeteksi kucili. Kawasa Gusti. Turun ke irung sengit, ke panggi, hangsur ke ambil. Turun ke bibir, ayah letah teh ibu pahit, amis, ketir, hasem, kecut, hambar, kapangih ku letah. Irung mah teu nyahoan kanu amis, kanu pahit, teu nyahoan kanu asin, buktina mun urang pilek, lila-lila kan garing di jero tah korong ngarana. Ki irung mah tilok loba omong. Naon eta korong rasana tilok ngomong teu nyahoan. Cokot tenden kaletah maka letah ngomong cak letah tea bahwa korong rasana. Oh berarti osok kayak gitu menya. Kawasa. Hei. Mencit hayam. Diopor beda. Dirica-rica beda. Digeprek beda. Eta hayam nyeriun, hayam geprek. Tadina hayamna si tedek jilek diteriaki ge. Hayam teriaki.
diteriak gitu deh, jadi ditewak lagi geprek. Ayah di penyet. Eta ayam geprek beda, teriyaki beda, penyet beda, balado beda, opor beda, letah nama iya iya kene kawasa saha. Kunaon teu dek ibadah kene bae. Dahar unggal poe gagayem ngegeres bae kos kebo. Ai salat henteu. Pan kos kebo ta. Gua gayem bae nu kaeske nyaplek bae. Ai salat henteu. Akur jeung. Akur jeung. Ngomong kebona ulah nempok kakula tuh. Teu kira-kira. Jelema dibere ku Allah, mata dibere ceuli, dibere irung, poho keneh bae kana merekna. Dicabut ku Allah fungsi ceuli dedengean deuk dibawa ka dokter mana cak Allah moal cageur, moal bisa cageur. Repot urang ngobrol jeung nu torek. Urang heuay pajarna nya kumaha. Jelema torek ieu. Halim. Aye galedeg gua jeger cak kana saha nu batuk eta. Jelema torek. Maka kuntilanak mah paling talukeun kana torek. Batur serak-serak yang sirikeun teu daek lumpan. Paling torek. Masya Allah. Dibere ku Gusti Allah, pilek deuk ka mana nyar obat misagrib can jageur cak Allah mamua. Letah dibere sariawan, naon tah nu dimasak moal mirasa. Karek cenang leutik doang dina letah. Ih, budak aing mah geus embung. Eta lada aing nyeri. Teu lada mah ieu mah. Lada ge teu lada ge teu mirasa. Letah nyeri karek dibere cenang leutik ku Allah. Teu bisa nanaon. Komo lamun urang diasupkeun ka neraka dibeuleum kabeh awak urang. Matak geura nu jan salat geura salat, nu jan ngaji geura ngaji. Heuy. Assalamualaikum. Geura sarolat, geura ngaraji, insya Allah. Coba ya, urang kuarikan ibu-ibu ya, anu kieu bae leungeunna pegel, anu ceurik anakna diais dibawa pulang, macem-macem kan. Eta kulantaran sehat, leungeun bisa aktif, ku Allah dibere normal. Coba lamun persendian mapsol, ku Allah fungsi sarapna dicabut, stroke. Dekumaha, diurut teu jageur, diobatan teu jageur, terapi teu jageur. Allah teu ngijinan jageur. Leumpang kieu leungeun. Ngomong menyu geu maya. Aduh, pernah tamu ka imah kula stroke, stroke ringan. Begitu ngobrol-ngobrol lah teu perlu ceritakeun obrolan apa. Ngobrol belah kula teu ngarti obrolan. Baju nu pulang teh meureun asa ka anak deuk meresen. Sodakoh meureun deuk nyokot eta di kantong teu deuk gunang-gunang kieu. Atuh kula kan sarua beban kan dibantuan kan dicokotkeun kan lucu. Padahal kan eta jeung kula dicokotkeun ku kula. Tapi teu langsung di kantongan ku kula teneun heula ka leungeun manehna. Lajung geus dileungeun manehna nu bikin ka kula kieu bae ye. Lajung mah kula ngudag-gudag ban kitu. Adena ge nu video harita eta. Ya Allah, matak mumpung dibere cageur atuh geura salat. Geura ngaji geus gering karak eling ka Allah atuh pan geus teu normal. Oleh karenanya sewaktu-waktu Allah mere inget ka jelema nu beriman dibere gering. Cageur mah poho bae ka Allah. Cageur mah liar bae liar. Cageur mah tilok jina. Cageur mah nyawer bae nyawer. Duit loba nyawer sidekah henteu awak cageur. Baraga julbe salat mah henteu dibere ku Allah gering tah barang gering karak manehna astagfirullah ya Allah neng adan bah eta suara naon adan ada kos sirkuit Mandalika manehna. Dibere ku Allah gering ambe eling ka Allah. Keur cageur mah tilok istighfar tilok nyebut ngaran Allah. Barang dibere gering, ya Allah. Ya Allah. Astagfirullah.
Neng minta cehanet dibawa ku anaknya panas tein, panas tein, campuran di jetis bawa di ku anaknya tis tein, ya mah anaknya kesel, tah dispenser nasa kalian dah. Ya mak itu kai, astagfirullah. Lamun teu dibere gering mah teu istighfar istighfar saja mah. Bener bu? Duit beak usaha nyungsep Allah karunyaan sebab keur beungharna nyawer bae ka artis. Bapak majikan mah pelit. Ditah balanja pemajikan meuli rokok can datang canon, kembalina ka dieu. Pamajikan dibaruan kene. Tapi lamun dahar mah di rumah makan bu pelayanan ngarora. Pak ini kembalinya ambil aja. Aya potongan nu kitu. Pan ngajawab kabeh ibu-ibu ya. Kaciri ieu salaki pelit mah. Lamun titah meuli rokok kitu kembali ditanyakeun. Jeung diciri salaki pelit lamun muka dompet miring kitu tuh. Pelit itu salahnya. Ya Allah, dibere ku Allah susah, Allah karunyaan. Sebab siapa dibere sugih lacur baik, tedek ibadah baik, tedek jariah baik, tedek sodakoh baik. Cabut ku Allah kasugihan anak karak. Ya Allah, ampura astagfirullah. Allah dedeh jeung nyaah, matak kurang kabehan, nu sehat. Eta sehat kena bener-bener jadi ibadah. Nu benghar, eta benghar kena bener-bener jadi ibadah. Nu ngajabat, supaya eta jabatan bener-bener jadi ibadah. Sabab naon bae nu ku Allah dititipkeun ka urang, intina supaya dipake ibadah ka Allah subhanahu. Ibu-ibu, bu, ibu ngurusan anak capek henteu. Sing ikhlas supaya ngurusana jadi ibadah. Atau dibandingkan yang orang lalaki atau capek awewe nyemunya. Lalaki maaf, suami istri hubungan salaki nenden sel telur pemajikan buka ovum ngahiji saat eta pemajikan aya nafsu geus tapi salaki saat eta nafsu geus salilalena geus tapi pemajikan 9 bulan mamawa eta di jero beuteung orok ngaguler-guler teh sok nendang tuh orok bu ngajejeknya. Kalau ditanya kenaon ceng hari tang ngajajak ceng melin ngajajak emak ngajajak sahamur nu nyolonong botak mata anda wihirungan datang nyiduhan balik deui beja dijajak baik wah ceng dedek benang dijajak urusan anak capek. Kena jadi ibadah jeung anakna kena jadi ahli ibadah. Lamun anak bisa ibadah berhasil kolotna. Tapi lamun anak teu bisa ibadah gagal total ngadidik anakna. Capek doang hasilna. Enggak kok, anak saya punya kegiatan kok, anak saya punya gelar, punya titel. Hartian boga gelar, boga titel, kalau muntuh bisa ibadah. Pan ke ngarep Allah malain pakai titel lain. Di jero kuburan muntuh nempet titel, malaikat mengkar nakir. Presiden paeh tetap ditanya. Man rabbuka. Namun presiden ahli ibadah, Allah Rabbi. Tapi lamun teu ibadah sanajan presiden tetap mau bisa ngejawab man rabbuka. Ya saya lupa. Digebuk mal ku malaikat. Gebuklah presiden tinggal presiden. Ya urang boga anak ya hayang amat tempo anak marahmai wajahna ku ciwudu sopan santun ayah. Tata krama boga ruku sujud narapi berhasil tak olot najan anak teu boga gelar. Hayy 'ala shalah. Anak wudu laju salat. Eta sukses kolot ta boga anak eta. Kadang-kadang ayah kolot teu mikiran kesuksesan anak dalam pandangan akhirat. Ayu be,
intelektual, hei Yube, no, ayana maneh ker ngejar S1, beres S1, salah abah lo pakai nih, S2, modalan ku abah, S2 beres, S3, sampai ke tarari is awak anak-anak. Gelar nggak beres, SH Sarjana Hukum, SIP Sarjana Ilmu Pemerintahan, SOS Pembersih Lantai. Aya deui S.Kom Sarjana Komputer, aya deui SE Sarjana Ekonomi, SEE Sarjana Ngising. Tapi teu bisa sholat, tapi teu bisa sujud, gagal kolot, gagal. Dekat mana tuh orang dia bakal ngaharep ka Allah? Awak mah ajur dibungkus ku wari ku baju, engke mah ku kain kapan? Pakaian tanpa jahit, tanpa obras, tanpa kancing. Pasrahkeun 400 ribu kana urusan tari menyungjung di luhureun sirah. Kocok. Dibungkus make kain kapan, luarna make samak pandan. Ya Allah nu geulis geusan. Nu kasep eureunan pejabat geus teu bisa nanaon, pengusaha geus repeh, rugi amat lamun urang pulang ka ditu can aya bekel, nalangsa di kuburan, di dunia mah teu boga beas nginjem ka dulur, teu boga sanggup menta ka kolot, di kuburan teu boga amal neu ka saha. Bener teu? Nu sok salat mah kuburanna caang. Amin. Nu tilok salat kuburanna bakal poek walaupun manehna pegawe PLN. Bo, ulah ditunda-tunda deui. Geus, lamun urang kuari ngomong kieu bedah, aing mah geus rada kolot karak bener ibadah. Tangkurak sia. Wih, bahasa urang tanya. Endek saha nu ngajamin urang bakal datang kolot hirup? Aya orok 3 bulan maot, aya bapak kolot 3 tahun gering teu paeh-paeh. Alhamdulillahirabbil. Aya aki-aki geus muriring bae aing mah hayang paeh. Ih, jan ajal mah teu paeh-paeh. Sampai aki-aki ngalaun paeh. Hayang paeh. Pas lagu Scorpion. Can datang ajal mah moal paeh. Tapi incuna meujeuh lucu. Wajahnya berseri-seri ketika senyum membuat hati bundanya berbunga-bunga. Ajal datang, hei, orok maot aki-aki hirup. Rahasia, mun menang dituker ojol kurang. Bener gak? Terusin mulai ya? Lanjut mulai ya? Kumakulah bahas. Coba tuh karyawan lempang di imah niatan ibadah laju di ditu istirahat lawakan usajin lohorlah namun di ditu di musholah misalnya oh samping di imah bakal mau samping tak berarti gawena jadi akhirat ibadah kan bisa kapabrik ya tanya Allah kemudian poho ka Allah nurut amat ke Korea ayo ka Allah itu jam 7 harus masuk jam 4 baru pulang nurut ke perusahaan ya wajar lah kan saya digaji ay Allah mere hirup ti mulai di jeroboteung datang ka ayeuna kunaon urang teu nurut ka Allah bener gak? Gas nu ngarora ulah ego ngora keneh ieu mah kenges kolot bener tuh kamari sakapal Sriwijaya Air ajur paeh di luhur ngarora tuh kamari si Angel paeh nyaho lah masa sih aku gak boleh tahu ya wajar lah mengenang mantan itu kan jelema-jelema kuari kan dulu ku ibu ayah nu gaya ayah nu tiktokan kos nu mual paete ya orang paete nya gelis nya ngora nya sugih nya hebat nya tenar mobil bagus der pae kemarin naik kapal sakapal pae padahal sehat moal bisa naik kapal mun teu sehat pan kuari mah naik kapal teh lain sekedar buka tiket didiukeun harita mah tarang didorong ilung dicolok Sueb ngaranna di Sueb urang di Sueb
Swab. Jadi gua rima dokter ngandek nyaran leho doang. Gua lagi pernah teu sehat, taju cak ngurusan teh dokter ka haji coba bae atuh cenah dijajal bisi henteu ieu mah lain corona lain. Bisi covid lain lain covid. Lantaran dokter penasaran. Henteu naon? Colok barang ditarik, oh ka haji negatif. Lain covid kan? Lain. Lain corona lain. Eta hideung corona ta mah. Aaah guys, sekarang nak naik pilot cager naik tas pilot saha nu naik ka pesawat pramugari eta nang sakola pramugari sakolana di Talaga Besari tah tukang nimah kula garulis pramugari mah parutit teh kulutna mah lulus aya buluan saeutik teh lamun loba monyet marulus tehnya lempang lagi baragus pramugari mah nu egang geuweuh. Lamun pramugari lempang egang koper di semparan beak. Eta pramugari gareulis naik narik koper teh bararagu. Ya Allah tinggal penumpang di ruang tunggu. Kemudian dipanggil ke operator bandara. Tung tung tung. Mohon perhatian. Kepada seluruh penumpang Sriwijaya Air dengan nomor penerbangan E7075725350500 usian kusia jeneng. Harap menaiki pesawat lewat pintu 70. Terima kasih. Ladies and gentlemen, jeneng gitu. Naik ta penumpang nyangka teu manehna bakal paeh. Heuy nyangka teu nyangka bahkan video call jeung keluargana. Dadah, aku berangkat dulu mau paeh. Gareulis ngarora calageur teu nyangka deuk paeh. Horeng malaikat nu nyabut nyawa Izrail jeung pasukan geus nungguan di atas kepulauan 1000. Sakapal paeh kabeh naik kapal. Insyaallah kaget. Kaget. Minum. Nih ngompol. Kaget. Ibu kaget tak? Kula ge kaget. Atuh komo nu naik pesawat. Ajur kapal ajur. Hei, kapal ajur. Haji menang 2 minggu nelayan nyiar lauk manggih ramo. Ih dijual ke pasal ceplak lauknya. Caparo kasantiong. Eta manggih ramo, manggih bitis. Ih nyah. Laju ayah nu ngambul bebulun. Pajarat ubur-ubur horeng susu pramugari susu. Lepas susu, lepas. Aju, lepas. Pan eta cenah bisa yakin boga pramugari sebab bagus kene. Muninin mah dilur ge ajur acak-acakan. Tinggal pentilna we hiber. Kumaha lamun urang nu cager ayeuna datang ajal tiba-tiba. Sedengkeun urang can boga bekel. Sedengkeun urang loba dosa. Bagaimana kalau seandainya ajal itu datang secara tiba-tiba, kemudian kita dengan kekurangan amal, dengan kekurangan bekal, sementara dosa loba, sok gerak merenung, mumpung aya kesempatan gerak ibadah ka Gusti. Bo, neng, eh duduk, neng duduk. Iya, kamu mau uyak-uyakan aja. Kayak cacing kapoe kamu. Nanti dulu sih. Fokus dulu sama akoh.
Iya, dengerin dulu. Ini pan lagi ngaji kita. Ya, iya, Bo. Apakah betul yang aku katakan? Ya, kamu pasti membenarkan karena kamu suka aku. Eta baheula, sesa baheula. Pan baheula mah ditulis dina suratnya, dibawa ku comlang. Orang yang dibaca ku comlang sial geus salah. Laju diganti si suratna jadi comlang bogohun ka kabogohuran. Laju nama kabogoh marahan ka orang, tepuku-puku marah, orang yang si suratna diganti. Laju jadi najeng comlang ku hari eta. Aduh, Masya Allah. Neng, dengerin dulu Neng, kita bakal mati Neng. Bahkan Neng udah pada mondok lah. Pada mondok ceng, marondok ceng, mondok nges. Zaman akhir nges, tegur buka gelar, tegur buka titel, selamat asal yakin ke Allah, amin. Kan ku hari budak yu masalahnya handphone. Ih, itu bisa lepas ta anaknya di handphone. Ampun, iya pantar ke main app. Mobile Legend, Kapten Oleng. Ya cokot ku abahna main orai-orayan sial. Eh suganta mana mata iluan orang TikTokan mana. Ibu-ibu. Hei. Pan tadi gicaku laki meli handphone mah 4 juta wani tapi jariah mah teu wani. Kunaon ieu urang kieu? Berarti kudu diubaran panyakitan hate urang ieu. Laju ubarna we di apotik pan. Eueuh di obini eueuh. Eueuh di rumah sakit tobat. Eueuh di rumah sakit umum. Ieu mah ayana di pangajian. Obat hate mah lain kos nginum obat Maxtril, lain kos nginum obat Saridon, lain kos nginum obat Askamek. Ieu mah kan obatna anuke bakal datang ka jero hate nyulusup cahaya Allah, cahaya Rasul, cahaya wali. Lah jadi mana ta cahaya ayana? Di pangajian. Ceng. Hei Ceng, handphone teu neun lah Ceng. Hei update status. Urang ieu kabeh bae ku handphone Ceng teu karasa. Bener Bu? Dikubur anu dua mungkar nakir bakal nanya ka urang. Lamun eta jawaban bisa kurang diutarakan dengan baik dan benar, maka pada fase berikutnya akan mudah. Diapalkeun bae cenah tu Haji Budoli. Allah pangeran kaula, Muhammad nabi kula, Quran kita kula, Ka'bah kiblat kula, muslimin muslimat dulur-dulur kula. Hapalkeun. Lamun teu ibadah mah moal bisa ngajawab. Perlu dihapalkeun nu eta mah. Nu penting urang ibadah, kege amal nu bakal ngajawab. Ayeuna nu di kuburan almarhum menunggu dan menanti kiriman kebaikan daripada ahli waris anu aya di alam dunia. Renungkeun urang ge bakal horeng teh. Nu geulis teh tadi, nu kasep teh tadi bakal dibungkus ku kafan, digotong ku keranda, kurung dedes. Di mana-mana urang nempo di masjid sok aya kurung dedes, kurung batang, tapi begitu saja sekilas pandang teu ngernyet di hate horeng aing ge bakal. Saha jelema anu boga mobil Avanza, Innova, Fortuner, Pajero tetep wayah-wayah mah digotong ku kurung. Jeung saha jelema anu digotong ku kurung batang dijamin eta jelema pae. Nu hirup mah moal aya. Dulu disebut bapak. Dulu disebut komandan. Dulu disebut Pak D. Tapi ketika nyawa sudah berpisah dengan tubuh, ruh sudah keluar dari jasad, namanya mayit. Presiden mayit, rakyat mayit, ustadz mayit, kiai mayit, pengusaha mayit, Pak Budi mayit, Pak Andi mayit, Pak Dedi mayit, Pak Kurdi mayit, Pak Tibi mayit. Mayit kuarima, geus teu ngomong mana Pak Dedi na. Kuarimah mana mayitna. Bu, ini ke Ardila Pae tahun 95. Apa? Can kaburu kula ngabales suratna harita. Kaburu Pae. Sebelum Pae manena ngomong mama aku ingin. Atuh pulang kaditu si ayang pulang.
beneran pulang nyagelis nyatenar pae. Hei, woi, laju ye urang dek nungguan naon deh, lamun lain nungguan ngesan atuh Bang Emokna bisika buru pae jan lunat. Iye kabeh kuari di lembur dijajah budak ku handphone, ibu-ibu ku Bang Emok, bapak-bapak main ludo, beak kabeh. Lamun awe pangajian awe nungelingan urang kana akhirat, lamun awe pangajian awe nungelingan urang kana ayana hirup sanggeus maot di mahsyar digiring awak sataranjang, tidak ada sehelam benang pun yang menutupi badan kita. Kabeh di zaman Nabi Adam sampai ke zaman Nabi Muhammad ieu urang kabeh bakal giring di masa sataranjang. Ya Allah, cakni Siti Aisyah, ya Rasulullah, lamun jelema sataranjang kumaha lalaki jeung awewe? Cak Kang jeung Rasul Aisyah, poe eta mah boro-boro mikiran dula deuleu. Boro-boro mikiran ieu jeung itu, mikiran awak sorang engge nempo pakeuwuhna poe harita geus teu kapikiranna naon. Urang dibere gering parah, ayeuna disuntik, dirawat di rumah sakit, bidana geulis, geus teu katempo geulis, panyakit teu kawawa. Kanyeri anu aya teh ngelehkeun sagala-gala kanikmatan. Pakeuwuh poe kiamat eta ibu, geus moal aya di pikiran kecuali awak. Anak eueuh teu dipikiran. Salaki teu mikiran pamajikan. Cak ibu-ibu, oh di dunia ge teu mikiran ieu. Kahayang gede rezeki kacentet. Hayang nyantung bae nyantung. Nganjang bae nganjang ka ditu ka keronjok. Kudung-kudung aya SMS, Kang lagi endita. Pajar tukang lauk. Eta di akhirat pamajikan masing-masing nya salaki. Awal-awal di masa. Anak masing-masing jeung kolot. Kolot teu mikiran anak. Sahabat kerabat nanti masing-masing dulu. Lalu kemudian nanti akan ada persidangan-persidangan. Ayah hisab, ayah mizan. Ke, geus beres. Lamun misalnya ya, urang sok ngaji. Laju urang diditu teh amal bagus kurang. Kudu ngaji urang, ulama, kiai, wali. Anu kurang sok dipatehahan. Manehna bakal nyaran urang murid-muridna anu sok ngararaji. Amin. Urang bakal disiaran ku ulama, bakal disiaran ku aulia. Lamun ayeuna urang cinta ka ulama, cinta ka aulia, tidak sekedar dengan ucapan, tapi dibuktikan duduk di majlisnya. Alhamdulillah. Bapak-bapak ya kurang vitamin ngaji. Rehe bae, geus mah rehe laju hees atuh mungkin jempling bae. Tinggal guru bae sorangan wiki aing ngaji jeung nu hirup jeung nu paeh tihang bae perebut suku ngajojor bibir jablak ngacah pisan. Begitu cake wallahu alam bisawab manehna udang langsung kieu sakeuleuh amat ngaji sejam setengah sakeuleuh. Udang hees ngeureun hayang ngarokok korek nama aya dicekres-cekreskeun. Kiai ngarti. Awa rokona kitu teh sia nyaho jeung. Iya ampun ngarokok dinu kiai. Ngelepus tas ngarokok teh dahar. Cak meneh waduh ngaji kos kieu mah ngeunaheun. Ngeunaheun mamang kiai bangkrut. Tapi tilokna naon kiai mah geus biasa. Hei. Bu. Ibu, matakan kita bapak na toelan pak ngaji atu malam pengajian. Sok malam naon didi ngaji nama. Oh malam robonya, toel takah ngaji atu ngaji itu. Garimis, ngai garimis matu. Ngis naon penuh jadi ibadah lah. Penting anak ngesares. Ulah sampai perum kotok eneng ges taram. Cicing ceng mau ngerti sih ama sorry segala. Ia mau orang menu karolotnya. Ajak ngaji. Tah. Matak malaikat, lamun nempon nunduk ngaji, langsung manena miheulan, set. Ngamparkeun jangjangna, kena katincah kunu ngaji.
Ridon bima yatlubu. Ridon malaikat kana nunduk disiar ku eta si jalma nunduk ngaji nyareun Allah. Jeung deui malaikat kecena hayang kaberkahan kunu ngaji. Eta malaikat jangjangna diamparkeun ka tincak ku suku urang Kaliasin. Eta malaikat jangjangna diamparkeun hayangeun ka tincak kunu ngaji. Mulia berarti ngaji mah nya. Matak nu nyekelan ilmu Allah atuh dibere kamulyaan ku Allah. Walaupun secara ekonomi biasa-biasa saja, tapi secara ruhani mereka luar biasa. Tidak punya apa-apa, tapi mereka memiliki apa-apa. Dibandingkan yang jelema boga mobil, boga jabatan, boga duit, tapi kosong rohanina. Teu tenang, galau bae, ulah-ulahna naon, boga anak bae sieun leuwih ti dua. Tapi santri, Masya Allah, Ki Ansor sabaraha anakna eta? Tilu. Oh, mitoha kula boga mitoha 17 anak. Ya Allah. Santai bae ya. Usante nonte. Tapi tenang, tenanglah. Teu sieun-sieun teu kaparaban, jamual diciptakeun ku Allah lamun teu disiapkeun rezeki. Nah, kitu kan? Atuh eta Jepang ge nyieun motor aya tengkian geus yakin aya bensinna ieu. Aye kunaon urang ka Allah teu yakin atuh. Tinggal tergantung Pertamax apa Pertalit apa premium. Itu kan lamun hayang lancar Pertamax. Lamun Pertamaxna turbo atuh kenceng deui. Eta kadaharan motor ge kitu, urang ge kitu, kadaharan halal tah haram. Lamun kadaharan haram atuh mogok bae dibawa ibadah. Tapi lamun kadaharan halal daek ngaji alhamdulillah. Ih, boga anak santri mah 11, 12, rumah tangga 5 tahun anak 8. Aya nu kembar sakala teu kanyahoan. Di USG tilok pan santri mah. Begitu nu hiji kaluar nu hiji ilu, orang kene hiji deui kaluar. Atuh 8. Lamun teu nyapa naik motor dihareup dua ku bapana. Haji tengah hiji tilu. Pamajikan kiri kanan ngais dua. 5 nunggu dua deui ngagararep di sepion kiri kanan, Bang. 7 nu hiji ditarik make tambang, Bang. 8. Enjoy bae, enjoy. Itu mikiran gaji. Aye tar sugih batin ngaranna, Bu. Sugih batin teu boga gaji, teu boga NIP nomor induk pegawai. Terbuka slip gaji, tapi diberek ketenangan. Eta nu mahal. Matak, urang ge hayang menang ketenangan batin, sugih batin, boga keyakinan. Kudu rajin ka majlis, ka santri-santri ta, tan Ki Ansor pan. Lamun dokter nempo ka dinya, wih, beri gidig. Atuh ngaliwat di dinya ngising di dinya pan. Bener ta? Atuh ieu WC belah dieu ngon masak. Kadang-kadang bari ngaliwat beri ngising. Itu liwat asak can ngisang ke ilu we nongkrong linya. Ngisang beak urusan guys. Atau dokter mah nyambung tah. Ahli medis teu nyambung. Sabab ai dokter mah jeung ahli medis karak datang ka penelitian tapi santri mah geus datang kana keyakinan. Jadi jauh. Pas corona kamari emang santri sieun, waduh sieun. Santri mah hees di bale palupu, laju etumbila, atuh CS. Tumbila itu setelah diamati satu jenis binatang yang berasal dari daratan India. Tumbila itu punya saudara Tumhiho gitu. Aman. Eueuh santri manusia dan eueuh. Tengah peuting hayang ngaliwat ya, lapar. Laju pan batur eueuh ngasares. Da sorangan we jadi nyeduh mie. Mie nasak mangkokna eueuh, gayung musolah dibake. Eta santri, santri. Pan eta bayung paranti obeh. Atuh pan aya kuman, atuh pasti kuman ge paeh ku sarimih panas ya. Hayu bae surudut, surudut bengak embe digayung. Suk esuk aki-aki kena prank, Bang. Wayah manehna subuh pan obeh pan peler aing panas ya. Urut mih eta. Santri doang nu boga tah. Bener, Bu. Karena sasarannya batin, yang diurus adalah rohani, maka kedewasaannya pun beda. Ayeuna jogrogen mahasiswa menempuh S2 jeung santri nu karak mondok 6 bulan katempona dewasaan santri. Karena ruh yang tua menyebabkan fisiknya pun terlihat berwibawa. Aya jelema ruhna kolot, awakna ngora. Aya jelema awakna kolot, rohna ngora. Atu kolot tinggal kolot, airoh nangorama, makelepis bayak yaki.
make tudung si gomblo. Laju make kaos Iwan Pales tulisan oi. Teu pantes kan geus kolot kitu. Tapi lantaran rohna ngora atuh kitu wae geus kolot ge. Kapangi babaturan, "Hey bro." Suganta babaturanna gaul horeng burut. Tapi dele santri, letik jalemana kolot rohna. Ih, diuk pantes, ngariung, cakep, macarawi, indah, maca Quran, nikmat, bermasyarakat, dianggap sabab rohna kolot, dewasa, terdidik, tertata, ku kitab nu dibaca, ku Quran nu dibaca, ku guru nu ngadidik, rohna kolot, rohanina dewasa. Geus budak santri mah di mana bae ge, lamun pulang teh katempona geus beda. Sabab nu disasaran, nu jadi sasaran rohani, hate lain otak. Kalau intelektual otak, tapi spiritual hate. Banyak yang intelektualnya penuh tapi spiritual kosong. Jadi pejabat maling. Bener teu? Loba nu pinter tapi teu bener sabab rohna kotor, hatena kosong, ruhanina henteu ditata. Tapi dempo. Ibu-ibu nempoe meureun lah di lembur. Sok aya guru ngaji teh adem katempona nya. Laju tilong ka kaler kaki dulu manehna tentrem. Laju manehna mah boga anak loba tapi bangunna teh teripuhun ya. Atuh tarenang bae. Anakna ge tenang, jae mah abahna tenang. Ayo urang nu gawe kuliah gedebug anak bualak abah bualak. Sabab rohani urang tilok dididik. Begitu bapak-bapak ibu-ibu. Nu ngaharep ka Allah kan rohani. Awak ma'ajur, roh manda ajur. Urang isuk pageto bakal maot. Di mana urang maot? Allah nu uninga. Hayang ka Allah urang menta kabehan. Hayang maot husnul khotimah. Matak loba doa. Allahumma inna nas'aluka husnal khotimah. Wa na'udzubika min syarril akibati wa su'il khatimah. Mentak Allah yang husnul khatimah, mentak Allah yang dijauhkan dina su'ul khatimah. Tadina badung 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 akhir hayat bager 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 maut bager husnul khatimah. Tadina bager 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 badung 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 maut badung naudzubillah su'ul khatimah. Mudah-mudahan kabehan urang husnul khatimah. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, setengah 12, mudah-mudahan nu disampaikan ku Haji Fudoli aya manfaatna, nu bener pituduh ti Allah, nu salah ti nafsu jeung bodoh Haji Fudoli, nyuhunkeun dihampura. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.